Ah, bela, bela. Heeh, keula dagoan ni KBG kabagian dipangieunkeun pokona mah. Tah nih, jang maneh ieu tah. Halus eta mah. Tah, ieu rada kuru nya kemae tah nisang si ieu. Terus ieu tah maneh wayahna e kuru oge nya. Mana ieu Pak, kuru ah. Ih, maneh tuh nempo. Eh nanti aku sama lodo, kuda teh kudu nyatuan nya udah jarang nyatu ieu teh. Nya, jig kuru arulin. Jig kitu tuh, hayo. Kuru bisa tuh sakukudaan. Banyak itu kuda lempangna, acer-acer kuda mah. Tah gitu. Wah, bangun eueuh si guru lagi. Curiga di saung. Ah, ka saung ah. Eh, mana? Eh, eh. Kunci anjir kat pahang nae eta kana hahakaneun. Heuh da mang emang gitu da kumaha deui ya tuh. Emang teh naon? Tadi aing ka imah sia eueuh go. Handek di dieu. Heueuh nya. Aing tadi nempo barudak deh. Mau kukudaan, ting kukudaan menang nyeun saha garoreng patut kitu. Karuru kudana ge. Nek wa. Lain masalah ku gorengna wa, lain eueuh senian kuru dan naonna. Dekah mengenalkan permainan tradisional. Wow. Ge nyaho sorangan, budak ayeuna mah beak ku gadget kabeh. Setidakna maraneh teh apal we eta kitu. Eh, eta mah eta main gadget we nya budak teh lah pusing deh kaki lah. Daripada kitu beak kebun cau batur. Eta doma bisi bertamu ka imah batur lah. Lain si Ai eta nu teh bangun teringat masalah kejo kamari deh ka kot sinis ka aing. Heeh, atuh da ku sia dihakan kejo. Aman euy, aman doma teh, aman di ditu terkendali. Si teh teli keneh ka aing. Tenang masalah kejo mah ku aing ke digantian. Ku aing Jakarta nanaon. Hayang naon ayeuna sia, ku aing pangmeulikeun. Hayang ngabedah adat ka aing teh kamari mah di imah mah, obong keneh di imah aing sia, bager ka aing. Lamun aya jelema ambekan 3 poe, eta dosana gede. Bejaan dekah lain kuna naon. 1000 teman terlalu sedikit, satu musuh terlalu banyak wa. Dengekeun teu. Ulang-ulang wae kudu maek dijual. Heuh wa, deka naon ayeuna mah geus meunang jaminan panti iwanya. Jaminan naon? Jam kan, kan tadi jaminan cek wa ek digantian. Kadek jadi genah ayeuna mah kadek oge. Tadi mah deka sieun teh digantian we apal wa teh. Mah geus geus lah siap wa. Lieur aing mah masalah siap, siap pokona mah siap lah. Ayeuna teh zaman teh geus keren, geus milenial. Piraku sia ngangon doma wae. Gableg ka era deka. Iya guru kehead ganteng-ganteng jomblo deh. Anpaedah hirup. Aing jomblo wa, single. Beda jomblo jeung single teh. Naon angere intina mah jomblo, jomblo. Beda jomblo jeung single. Jomblo jeung single mah beda wa. Ye, masuk aneh. Ye. Beda aya bahasa Inggris jomblo sih. Siga Raden atuh, boga kabogoh kieu-kieu oge. Tah, bisa hayang nempo mah kabogoh aing mah geulis kieu, bening, tos bihun. Tah, oh ku anjir, geulis mah goy. Ieu jeung ieu anjir hitam putih bagaikan kera dan putih raja. Kera teh monyet bagong. Ai geus sok, ai naon bedana itu ieu kera, ieu putih raja. Aduh, urang mana itu di si? Urang Indonesia, LDR-an aing mah kieu-kieu ge. LDR-an teh. Long naon teh long dadang racing meureun. Oh. Oh, oh ya LDR-an dadang racing. Oh. Heeh. Cungket teh nyaho bahasa Inggris-Inggris acan. Ieu mah katipu, awe teh ku maneh, Ci. Anjing mah handsome kieu supaya nyalangap teh. Ku gua katipu ieu asli. Geus geus lah geus geus si bogo. Ganteng-ganteng swag, ini ready for Young Lex. Fuck you. Bentar-bentar sur, enduk, aing, Sultan enduk. Ngir, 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 ngir. Diuk Sultan mah beda euy, anjing. Aneh, Sultan bebas wah. Aduh, di mana tuh diuk ieu? Cager jelema teh. Da Sultan mah bebas wah di mana-mana ge. Sultan. Meuli ku aing ieu tai. Sok. Aduh, baru aya saungan ku aing di imah. Jelema model kieu jenisna. Heuh ke Bagong. Kacamata kuat perakna tepo. Ieu keneh. Atuh aduh, malam kieu dek ka kumaha ieu tuh. Alus. Ori wa L O L. Anjing, merek anyar ya, Wak? Merek anyar. Tolol. Oh, nu ngajual di dieu mah. Di mana meuli di naon? Bang, resot anjing. Ah, oke patut. Tuh. Goblok atuh. Ya anjing. Woi, dak. Menang ieu beneran. Urang ngabadog anjing nya. Tuh, anjir nang mami malahan mah. Solokan. Goblok. Eh, era. Heula wa ka dieu heula. Doma daek bisi teu heula. Oh, heuh heuh. Nya keneh ieu teh bapak aing teh dah. Ini sia kunaon teh? Aing meuli deui aing mah dah. Naon lupa duit sultan aing mah. Kitu piceun he ieu. Ye ulah wa. Tuh, aing mas uji kacamata aing euy ieu teh. Dijahit deui lah sugan bisa ka biawit ieu. Atur ya. Minjem duit teh we. Kantun sultan. Apaan duit di bank keneh wa atuh ieu teh. Kere deh ka. Bapak aing can gajihan ieu teh kumaha? Sia camat. Heeh, camat itu tuh, camat wahangan eta tah. Sugan teh calomatuh cai aing. Ingat wa. Beres wa aman, tenang. Tak, nyaho teu? Nyaho sama nya. Kabar terbaru wa. Naon atuh hayang nyaho deh. Kabogohna. Mantep. Wah, sok dibaju-baju ka si eta. Oh, ka bagian ini. Alegeg. Tempo wa. Mana wa? Oh, ke ke ke. Tuh, nelpon anjing kabogoh aing. Geulis. Aya naon euy, yah ieu geus nelpon. Kela dagoan urang arek nongkrong gila. Kela sing sabar. Anjing nelpon wae ih. Bang. Halo? Deka geus 2 kali. Iya, apa sayang? Pilih, pilih, pilih. Apa? Taruk sih we. Tuh. Nuhun, lagi ieu mabar ini teh. Bersama teman-teman. Kotor euy. Di saung. Wah, barudak kaneng. Ah, ka pasar anu obral 35. Tuh, anjing. Iya, atur ya dewek. Kabogoh aing nu bodas teh geuningan. Pusing. Naon bodas-bodas tingkos kain eta dek. Apaan? Ah, barudak gibah AA terus. Iya, tai sirik. Iya sayang, tenang masalah kuota mah. Ieu mah bisa ku AA di ieu di bayar lah, tenang. Gerani jam. Jam anah. Iya, heuh anjing. Iya sayang, udah dulu lah, udah dulu nya. Ya, assalamualaikum, goodbye. Tuh monyet kaca deui geura. Ayo ah, urang balik. Ayolah kemana? Kemana sia, Ci? Yuk ngajahit. Ulah ngahiji jeung budak duaan eta. Budak duaan eta mah jomblo sulaya sia teh bejaan eh. Naon jomblo sulaya teh wa? Eta ya jomblo anu tidak mengakui kejombloanna. Mana nama yang disebut single? Nyo sarua eta nama inti nama jomblo. Bye.